Kene itu kan wah raman. Wah. Ah. Wah, banyak kendaraan di atas ranyang. Eh, lo motor ini berarti lo bakar karyawannya. Mas. Naon? Uang makanannya. Heeh, atuh dinya sih kerja pinter sekali-kali mah. Teng. Heeh, bantah heula tah ieu teh gocap itu. Nah, nundurkeun apa? Oe. Hah? Geus duit mah. Kemana? Oh, jadi teu nagih lamun nagih sok aya. Heeh, ayeuna teh heula ngomongkeun heula. Pak, ieu mah datang kudu bebeja heula naon kayak gini. Eh, anu na api kudu anu teh. Ngala kudu menta teh mah nya. Geuning mipit kudu amit, cenah malah kudu menta kudu bebeja heula naon oge. Karena di mana? Eh, kayak gitu aya paribasa geuning cokolot baur meti kudu amit, menta kudu me ngala kudu menta cenah ning. Kurang teh.